Surah Al-Munafiqunnya surah ke-63. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah. Wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Ittakhadhu aymanahumnya. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Dzalika bi'annahum amanu tsumma kafaru fatubi'a 'ala qulubihim fahum la yafqahun. Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum. Wa iyyakulu tasma' liqaulihim ka'annahum khusubum musannadah yahsabuna kulla sayhatin 'alaihim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Sawa'un 'alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum la yaghfirullahu lahum innallaha la yahdil qaumal fasikin. Humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khazainus samawati wal ard walakinnal munafiqina la yafqahun. Yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal azal walillahil 'izzatu walirasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayati ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Walayu akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Mangga Bu. Naonnya? Kasontenakeun deh. Kana mah ieu bar-bar. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ja'aka munafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluh wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibu. Ittahadu aymanahum junnatan
fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun dalika bi annahum amanu summa kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun wa idaro'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa iyakulu tasma' li kaulihim ka'annahum husubum musannadah yahsabuna kulla shayhatin alaihim humul adu'u fahadarhum qatalahumullah anna yu'faqun wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah Rasulullah lawau ra'usahum wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustaqbirun sawa'un 'alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lai yaghfirullahu lahum innallaha la yahdi banyak betul ini innallaha la yahdil qaumal fasikin yeah. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yang paddu yeah. Walillahi hoja inus samawati wal ar walakinnal munafikina la yabqohun yaquluna la irja'na ilal madinati la yurijannal a'adju minha adalla minhal adal mana timan la yurijannal a'adju minhal adalla ya ada ada ya atau adalah diwakafkan walillahil ijatu wali rasulihi walil mu'minina walakinnal munafikina la ya'lamun ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah ya wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun ya wa anfiqu mimma rajaqnakum min qabli ayati ahadakumul mautu fayaqula rabbi akhortani ila ajalin qorib ya fa asaddaqo wa ak
kul wa akum minasolihin. Iya. Walayyu akhirallahu nafsan idhar. Iya. Walayyu akhirallahu nafsan idha jaa ajaluha. Iya. Wallahu khabirum bima ta'malun. Abi hayang ngabahas ina bu tadi ayat 8. Ya ayyuhalladzina amanu, katanya la tulhikum amwalukum, ya. Iya. Ya ayat 8 ya bunya sampai ke akhir. Enggak, kira-kira. Mangga bu sok. Listrik. Enggak mangga sok. Wa angpiku ya ayuhal anu salapan abu ya ayuhal sebelum nak ayuhal ladina ya ayuhal ya ayat salapan kan ayat nafarmu kalimat dulu sampai nomornya ya ayuhal ladina amanu ya peringatan ke orang ya hai anu beriman orang-orang beriman latul hikum amwalukum walauladukum ang zikrillah jadi ulah anan ngabaikeunnya harta yang budak teh nepi ka urang henteu dikir ka Allah gitu kan. Teu daek ngaji teu sempat alasana teh budakna alasana teh harta unsur. Aya teh urang ka sasana mah. Mesin nya alasana kitu tidak boleh kalau mah beralasan. Da ngabagi waktu kumaha urang sasana mah Bu. Da sasana mah Bu nya 24 jam urang teh 8 jam kanggo istirahatnya Bu. 8 jam kau kerja, 8 jam kau melari ilmu tuh. 8 jam Bu melari ilmu teh seueur. Yang orang sanak nang teu mimilan mah tah neraka badan sia teh Bu. Ngeri eta mah cek nabi ge seuna di neraka teh eta jalma anu barodo nya teu daek ngaji gitu. Terusnya wajib ngaji teh teu daek. Ada nya orang ulah ih ngeri lah nyebutnya. Itu arwih deui nya Pak. Diajar alalin ya. Diajar alalin. Iya, tapi anu orang tapi kadang ngajak we sopan-sopan ge punya orang. Tapi nah hate orang teh sesama karunya angin tapi terang akhir namanya nah mana teh bakal eta mah nembe teh kenging goreng sangka kan nya kadalah da ku alam deui kitu keunya merbene kusul hatimah kita pa akhirna ngaos gitu mun tetepan teh cing pasti an hidayah ye barudak tah eta bagus Bu doa Bu doa ibu teh henteu ditolak ku Allah nya Bu cuma kan kadang-kadang ijahna biasa ayeuna biasa engke kadang-kadang kitu tapi yakin ijah Bu nya anu penting kadang kamu ngutih orang tuh ngalaman lah tapi buat orang tuh di akhir mohon jadi kadang saya yakin iman Islam nas yang dipasihan hidayah mohon kuda tetap penerus orang oke aku orang ajarkan karena ini kudu ngadoakeun geus maot gitu memang kayak orang kan gak orang kayak gitu terutama di naya bu di nana tepan nih Robi Firly tah eta terus beres Fatihahnya ajarkan ku ibu kemana kali ujang atau nyai amun ajen sholat terus baca Fatihah mentama ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kuanya baca iya ya. Robighfirli waliwalidayya amin. Sakitu kalimat. Robi nyana ada mitosna teh pada baca teh. Tenang naon eta ge? Ngan dina natepan ge paling enak gitu. Eta wajibna Bu gitu. Ya sama bisa sama Bu. Dina natepan teh doa sadaya. Jadi mentama ibu Bu terus baca natepan ngaleos teh doa. Tenang naon? Salah nama. Kan dina sholat teh doa wungkul atuh. Mun pamé ibu sore waktu bari ge sholat hayang kana deui silakan amin. Bagus atuh ge kitu. Ulahnya iya oh gua sholat teh langsung ngaleos. Rusuh. Doa padahal teh teh sholat. Assalamualaikum gajah. Ya eta teh masih mending da ngadoa na sholat teh ge. Sok dina naon dina doa antara dua sujud ni kan nih robbing firli warhamni warfa'ni wajburni warzukni wahdini wa'afini dalapan doa eta minta dihampura minta rezeki minta diberi kesehatan eta paling mantep doa selamatnya jadi dina salat ge banyak doa gitu jadi mun orang beres salat langsung ngaleos henteu salah cuma kalau udah salat ngemari lebih bagus gitu nyebutnya kadang orang orang asal lebih soleh mun orang teh salat terus geuning ningali batur ini jadi kehol artinya padahal tiga doaan salah satu kayak gitu jadinya harta serang bodak keturunan teh ulang pikir kak kak orang ngalalaikan karena pikir kak Allahnya ngaji teh pikir teh pikir teh biasa langsung ibu baca tasbih seur tapi ngaji pikir justru pamit pikir melalui ngaji pahala langsung
paten gitu Bu, mergi kan segala kewajiban cuma dina ngaji mah. Ibunya. Ah, rupanya segitunya. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.